Assalamualaikum. Aduh, hampura ya Pak, ngeganggu ya nya Pak, sok ongkongko. Bari digawe, bari kuring hayang pandai yo, hebat ya. Bapak asli namanya siapa Pak? Pak Edi. Pak Edi, kawit di mana yo, Pak Edi? Kawit tempat di Sumedang. Aduh, hebatnya, Sumedang. Sumedang. Ya Allah. Atau mau buka? Oh, eta nincak ke daerah Jati itu juga berarti nya. Tahun seberapa? Tahun 84. 84. Berarti ayeuna geus 2022. Seberapa tahun Mang Udin? Panghitungkeun. Ya. Seberapa tahun? 84 tahun. Oh ya Allah Robi. Hebatnya. Berarti secara tidak langsung Wak Edi teh tos jadi warga Jati 7 meureun. Mohon. Oh, kakakna Jati 7. Jati 7. KTP Jati 7. Oh. Ailingi asli di mana Pak Edi salersna? Bumi, Roro Lempok. Delgado. Oh. Cari tadi nukia bae bari teh dagangan. Oh, baheula nanti ngumbara ka dieu. Mana? Indung budak teh boga. Indung budak teh? Yeuh, di baheula. Di baheula. Di baheula teh teu boga. Tuh. Aduh. Nya lain, cari tanah di Sumedang ka Jati 7. Tujuan ngumbara. Ai main slok mimiti ka daerah mana eta, Wak? Panyinggiran. Panyinggiran. Panyinggiran Bayawak. Bilang cari mubaran jelema. Mubaran jelema? Tuh. Aduh, hebat, Wak. Aduh, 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 aduh. Jadi untu nukerim. Oh. Ai ayeuna masih ngumbaran kene? Ya, ayeuna mah geus dibuang. Oh, elmu tadi buang? Iya, jadi kolot. Nah, sih. Lahiran di Rudalapan. Ya bener mah ijang nulungan batur kajen teuing wa. Bisi hese pae. Duh. Duh, hese pae ku dingu wae ieu teh. Sok aya ngabodorna anu. Anu kan nyore huntu na mah. Nggih. Henteu wa ari sipatna nulungan acuk kuring mantong dipiceun elmu nu mangpaat mah wa menurut kuring mah. Soalna ayeuna wa Edi nulungan contoh nyeri huntu lillahi taala kan meunang ganjaran len. Lah. Hese pae. Apa pas lahiran 8 ada bisa kieu. Wallahu alam wa. Ari uswa mah wallahu alam wa. Bicih hese pae. Nu penting mah dipiceunan. Ayeuna Wak Edi. Dipiceunan. Oh. Kabeh. Urang mah geus bogana naon. Nya. Berarti Wak Edi teh bahasana tingeling sieun pae. Sieun hese pae. Oh, sieun hese pae. Anak boga dulur ieu teh. Nya. Kajen teu boga anak teu boga dulur teu boga baraya teu berkeluarga wa anu ngaranna maot pasti anu ngubur wa insyaallah pakapas soalna anu ngaranna ngubur jalma mah wa eta mah perlu kipayah mah coba wa Edi nu penting mah wa Edi mah hampura ye wa nya kuring kandat jadi ngacaprak ge ajeun akitu heeh maksudna urang mah mempersiapkan bekel eta lain wa nyanya bener tah ieu teh berarti Wak Edi teh nyieun warung wungkul tepleus tempat tinggal teh. Nya jeung sare jeung warung bae. Di dieu. Oh. Jadi uclak aclok berarti terakhir kamari diarepeun global gitu, Wak. Ih, bisa mulai di Cidempet. Lain kamari ieu terakhir. Terakhir teh di global. Dibongkar. Bongkar. Kuna eta teh, Wak? Nya ku. Rentang. Oh cek pihak PO, oh. Meren Wak Edi wayana ulah di dieu meren, di dinyana rek dibangun, rek dirarapi gitu. Oh, mohon beralasannya. Lah, ya berarti benar Wak. Maksudnya orang mah cicing di tanah pamarentah, di saat pamarentah ngabutuhkan orang kudu sadarnya wanya. Ya sebenarnya rumah ada pemuri gitu. Ya mohon, berarti Wak Edi hebat, satria amun pendekar Wak. Itu. Ya. Kan kadang-kadang ayah nudisar kan mungkasnya minta ganti ruginya bapak itu ku sepor kali pindah cuci jempet jempet seka cokot debu yuk ku selokan bina kesak burung yang boleh bongkar bina ke bagian panjinggiran dipakai doi kunu bokana doi bina doi kah orang panjinggiran deket lapang. Jadi nyetar dipakai doi, pindah doi ke dia. Ucelak-acelak, Pak. Dipakai doi, pindah ke dia. Oh. Nah.
Gue seberak kali pindah berarti. Iji dua, tiru, opat, genep kali. Genep pindah. Tapi kira-kira itu salilah Pak Edi nempatan di tanah pemerintah. Hampura nyawanya. Eta ayah itu bisa ngomong, cina, aduh, wah, cina bangunannya di sing bagus lah. Ayah pun ngomong gitu. Ayah. Ya. Kuma cina, wah, ngomong naun. Hari ayah ngebangun yang bagus, ya orang cekudu boga modal. Aduh. Nges padu, ulah sare kahujanan. Oh, gitunya. Kau sian, sugan payu udah dagang. Tapi, wa Edina sorangan seneng kan ngarana kerapihan. Ayah seneng, mah seneng. Kerapihan, kebersihan seneng. Seneng. Ya, ngos. Ayah nak kibay, wa mudah-mudahan, ya. Mudah-mudahan ari di dirina Wa Edi ayah hayang bersih hayang raresik masugan aya nu karunya nyawanya. Sing raresik wa. Ieu teh udah sage hayang mah dipulas ya alus-alus cenah Pa Edi. Hayang aya modalna urang teu boga rek di mana. Oh nyanya. Bisa sare ulah ka hujana beuteung ka eusia dengan payu. Nggih. Nggih, benar. Sambil beri ngabeca. Nggih. Bukan aja anu nyuruh. Nggih, datangna kuring nya sakali dewa. Ieu mah lain kuring nalungtik. Jadi kuring kabeneran rada-rada kaget aya wa. Aya bapa di dieu teh len. Maksudna teh oh nya kajeun selagi masih warga urang dieu mah. Lu penting mah tadi len, amun diiserkeun ku nu bogananya urang wayahna len. Terus meureunan Wa Edi ira-ira boga modal mah atawa aya nu ngabantu mah meureun hayang rapi jeung bersih len wa. Hayang banget. Oh. Tah, ieu di dieu ge aya ya tatangga ieu. Aya Bapak Haji Udin ti Majalengka ieu nya. Kumaha Mang Udin? Pak Haji, kira-kira ieu menurut pandangan Pak Haji Udin ieu perkawis Pa Edi cicing di dieu ieu. Tapi selaku warga dieunnya mohon khususnya RT 14 nya alhamdulillah kita kedatangan tetangga ada ten kita mohon mudah-mudahan baik jeung ayana warung ieu kitu ya si bapana sing laku dagangna kitu sing sing laku dagangna sing sehat. Terus mudah-mudahan Pak Edi boga milik boga rezeki bisa ngabeberes, bisa ngararapi. Nah, supaya pemandangan teu sumpek gitu. Bener. Da Pak Edi ge hayang cenah tadi, Pak Haji. Nya. Hayang di cet, hayang di bangun-bangun, hayang di bata mun hayang mun. Nggih. Moga-moga bae Pak Wa Edi nya, Pak Haji Udin ya. Nya urang mah kuring dongkapna ka dieu, mung tiasa ngadoakeun wungkul ka Wa Edi. Amin. Jeung Pak Haji Udin nya maksudna teh sehingga Wa Edi aya nawaetuna hayang resik hayang bersih ieu tempat mudah-mudahan aya nu karunyaeun Wa Edina boga duit nya. Amin. Bah. Tapi ulangan saukur boga itikad keur waktu boga duit hare-hare bae yo. Geseh. Nya hampura wa nya. Sok ongko-ongko sing bareres sing warera nya wa nya. Wa Edi sing sehat sing boga milik. Amin. Iya iya. Iya tante meuli iya teh di bere iya teh. Oh. Paku teh di bere. Berarti ka Wa Edi teh anu karunyaeun datang ka ayeuna. Oh, wah. Aduh, wah. Paku ge sama ayeuna Wa Edi nyokotan ka warung. Heeh. Pamaji kana di oto. Nggih. Nya nggih, mudah-mudahan ku ayeuna kuring dokap, kuring nayangkeun ieu. Aya jelema nu karunyaeun Wa Edi yo. Kade amun misalnya di BDC tuh dijual. Udah dijual. Amin gitu. Urang bawa urang ni. Nya, maksudna kieu wa, bok bisi isukan pageto, aya nu mere chat misalnya nya. Yo cenah jangan resiki dicetkeun di line.com. Ye, ah kitu jang naon. Bok kana dijual ka Mang Ono. Ka Pa Haji Udin ulah. Duit mah butuh bae urang bae. Bok bisi, bok bisi. Karesikan kebersihan mah aya na di urang. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Aduh, Pa Haji jelema teu boga ge. Mendi cenah warungna ngajik dipulas alen. Alhamdulillah. Hebat. Bagus. Nggih. Lah Pa Edi mulen. Nggih. Tah, ayeuna hampura ieu balik di kanu tadi. Pa Edi baheula bisa nulungan sieun hese paeh nya. Oh. Tah, sieun hese paeh nya geus ayeuna mah Pa Uli mah tinggal persiapkeun bekal urang beudeuh nya wa nya. Tah. Da aya ngalakodan mah osok lain wa. Alhamdulillah Pa Haji. Imamna Wa Edi ayeuna mah nya. Barang bentong oge.
Siap nak parebut jeung aduh. Nggih. Mohon kuring pamit wae nya, nggih. Di jagat batu. Nggih. Kuring pamit nya, kuring mangan bisa silaturahmi ngadoakeun ka wae di isukan pageto warungna sing resik nya. Amun entong dikritik ku batur. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ku ayana tayangan ieu yo jelema-jelema gede. Peduli ka Paedina. Amin. Paedina kade yo, kuring titip nya. Geus. Ampura Pak Edi sakali dinya. Kuring pamit. Assalamualaikum Pak Edi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.